Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq linsirahu ala dini kullihi wa la kariha musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah ayat 11 sareng 12 Dina surah Al-Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala adamu A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Jeung nalika dicaritakeun ka maranehanana pangaruksak di ieu bumi, maranehanana ngajawab kami mahan ukur milampah kaberesan kanyahokeun ku anjeun maranehanana jama-jama tukang ngaruksak tapi maranehanana henteu sadar. Ihwati iman rahimakumullah, jalma iman kedah gaduh konsep tentang apa yang disebut maslahat jeung apa yang disebut dengan mafsadat. Konsep tentang maslahat dan mafsadat ini selain menjadi dasar untuk kita melakukannya sebagai orang yang beriman yang harus berbuah kemaslahatan, juga bisa menjadi warning, bisa menjadi peringatan bagi mereka yang melakukan kerusakan, bahkan bagi mereka yang menganggap membuat kerusakan itu sebagai sesuatu yang mendatangkan kemaslahatan. Contoh seperti namun anak hayam sok ciak-ciakan laletik gitu, menang dipencit jam dituang. Anak leutik, anak hayam laletik keneh menang dipencit. Menang kunaon? Besok. Kunaon make meunang? Halal. Nah, buat ibarat subhanallah. Namun secara hukum bahwa Allah itu membolehkan segala sesuatunya karena memang tidak diharamkan. Tapi jeung konsep ketika manusia dijadikan sebagai seorang khalifah, pengurus, pengelola, pelestari muka bumi, maka teu meunang sebenarnya. Mencit anak hayam anu encan gede can bisa mendatangkan manfaat anu gede, malah bisa endogan jeung sajabana. Nah konsep manusia dijadikan khalifah teu pantes, teu meunang. Sebab eta teh perbuatan bukan melestarikan tetapi justru berbuat kerusakan. Sanajan secara keumuman mah eta teh halal dan memang tidak diharamkan, tapi secara konsep jalma berbuat menjadi khalifah mah teu pantes, teu layak, maka disebatkeun teu meunang, da itu sebagai sesuatu kerusakan. Nah, iwatu imar rahimakumullah, maka yang disebut dengan kerusakan itu adalah dua hal dengan kemaslahatan, suatu yang bertolak belakang. Tidak mungkin sesuatu yang disebut sebagai kerusakan adalah sesuatu kemaslahatan. Dua-duanya itu pasti bertentangan. Tinggal muhatimar fumakumullah, urang tiasa ngabedakeun sakumaha kumaha. Sabab hiji waktos mah dina prak-prakanana nu disebat sebagai ku orang lain mah kerusakan, ternyata itu kemaslahatan. Contoh sederhana, mun aya nu maot cenah terus bencapen di saubna, kan di Islam teh kudu dipotong teuk-teuk leungeunna. Ngaruksak atau ngaberesan? Nama disebut ngarusak. Motong leungeunna cenah. Allah Subhanahu wa taala teh geus dipanggieunkeun aya diteuk-teuk, aya ditita diteuk-teuk na usaha. Tuh, disebut teu ngarusak. Henteu dina nalika kitu mah. Sabab ternyata Allah Subhanahu wa taala keur miresan panyakit anu leuwih lobana nyaeta perbuatan-perbuatan mau korupsi, maslahat jeung sajabat atau naon make kudu dipotong tangan nyalametkeun nu loba tibatan nyalametkeun hiji nu bisa ngaruksak
eta langkung diutamakeun. Kitu deui wa taimar makumullah sapertos rajam ketika seorang melakukan perzinahan dan sudah menikah kan kudu dirajam sampai meninggal dunia. Cek jalma-jalma anu teu sarua dina pisina jeung naon ku Allah sebatkeun mah eta teh disebut sebagai ngarusak. Nah bedakeun deui. Lamun aya pepelakan tangkal misalnya tangkal toge atau tangkal naon nya buah-buahan didudut padahal can buahan can jadi acan ngarusak lain ngarusak. Lamun aya jukut didudut ngarusak lain. Nah kunaon beda kan sarua tatangkalan. Nah nu ieu mah ngarusak anu sejen. Nu ieu mah disebatna teh hama. Nu ieu mah disebatna teh sebagai nu parasi ngarugikeun anu sejen. Nah ka ieu teh mah makumullah lamun tadi neuteuk leungeun hiji keur nyalametkeun nu sejen teh ibarat urang nyabut maehkeun jukut keur nyalametkeun tatangkalan anu sejen. Nah konsep ieu nu kudu dipimilih ku zaman-zaman iman teh. Dugikeun ka urang jadi dasar nalika milampa teh yakin ieu teh ka maslahatan. Sanajan ceuk jama-jama anu goreng hatena mah disebut sebagai karuksakan. Sabalikna wa timarhakumullah jama-jama anu dina panyakitna dina hate aya panyakit kamunafikan kapeu mah nyangka yen anu perbuatan geuningan ngarusak teh dianggap kumanehna sebagai kemaslahatan. Ayo timarhakumullah kalimat sholaha disebut urang jadi sadayana maslahat ka dituna eta teh kedah ngagaduhan dua. Hiji kedah teu menimbulkan kemadharatan. Jadi nu namina maslahat mah ulah menimbulkan kemadharatan. Ulah ngabahayakeun, ulah ngaruksak. Nah, cukup teu ngaruksak hungkul acan. Maslahat mah salian ti kudu ngaleungitkeun bahaya madharat, oge kudu mere manfaat. Tah eta nu disebut sebagai maslahat. Mun anu pasea teh mah nu pasea teh geus aya dina kamafsadatan. Sabab kudu narukun hade ayeuna pasea. Tah nalika dimaslahatkeun teh tong nepikeun ka pasea ka hiji. Nu kadua kudu nepikeun ka silih hade deui. Tah eta disebut islah dina basa Al-Qur'an. Sabab lamun misalna ngan ukur nepikeun ka teu pasea deui tapi teu silih hade hiji waktu mah bakal gampang paseana deui sabab teu kaubaran panyakitna. Nah, sedangkan yang disebut mafsadat tina kalimat pasada hartosna teh nyaeta al-khuruju anil istiqomati kaluar tina anu lempeng atau al-khuruju minal udul kaluar tinu anu kuduna tegak. Kamari disebutkeun jama-jama nu dina hatena aya panyakit teh kaluar tina kaayaan normalna matak gering dan normalna mah misalna jagjag awak teh ieu teu ngarareunah sebut teh gering tah anu kitu teh disebutna sebagai kerusakan. Jang barang kurang disebut rusak teh jang awak mah anu hirup kurang disebutna teh gering gitu. Nah, iwa taimar rahimakumullah jama-jama anu munafik sebatkeun ku Allah lamun dicaritakeun tong ngaruksak di ieu bumi teh hartosna sareng para ulama tong milampah ka maksiatan, tong milampah ka kafiran. Bahkan saur Allah Subhanahu wa taala nalika diutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh kan eta jalma aya dinu karuksakan. Dina masa nu kasebat jahiliyah tong wakamah jeung Allah Subhanahu wa taala hubunganana jeung papada manusia ge nepikeun karuksakna. Aya indung diwariskeun, aya kawin perjinahan, aya anak awewe dipaehan, aya perjudian, minum keras jeung sajabatna.
Jeung nu paling gede mah karuksakan teh kamusyrikan ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ieu teh iman rahimakumullah nepikeun ka ku Allah Subhanahu wa taala teh disebutkeun, nah ku kami didatangkeun rasul teh keur memeres kabeh anu rusak tina perkara-perkara nu dipilampah ku manusia. Nalika geus beres ayana kaimanan, geus beres nalika tos diutusna risalah jalma boga pegangan dina hirupna supaya bener, ieu orang-orang munafik justru ngadatangkeun deui ku kamaksiatan, ku kakufuran ka Allah Subhanahu wa taala. Tak sebatkeun wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Berarti kurang sadayana lamun dina konsep tadi nu katilu nu kantos diterangkeun hate caritaan jeung laku lampah tah anu bener mah ti mimiti hatena bener, caritaanana bener, laku lampahna bener sesuai. Eta disebut manfaat teh, eta disebut maslahat teh. Tapi lamun dina nalika hatena geus goreng, nalika cariosanana oge hade pikaresepeun, tah kabuktianana engke dina laku lampahna. Dina Al-Qur'an lamun ditarik engke dina surah Al-Baqarah 200 sekian nya wa minan nasi may yu'jibuka qauluhu fil hayatid dunya. Di antara jamaah aya anu nyaritana teh nepikeun ka pikaresepeun matak takjub anu ngandanguna. Wa yashhadullahu ala ma fi qalbihi wa huwa alladul hisab. Padahal Allah mah nyaksian naon anu aya dina hatena teh, manehna teh penentang, manehna teh pembangkang. Wa idza tawalla fil ardi wa sa'a fi kharabiha. Jeung lamun manehna teh beredar di muka bumi, liufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl. Manehanana teh ngaruksak di muka bumi jeung ngahancurkeun katurunan-katurunan manusia. Ieu lamun ditarik deui jauh nalika Nabi Adam alaihi salam diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala jadi khalifah teh, nah aya geuningan cariosan ti malaikat ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Rasul sunna Allah, nah anjeun rek ngajadikeun deui makhluk anu ngarusak di ieu bumi. Ternyata kajadian memang di antara turunan Adam teh aya nu ngarusak. Naon bentuk karuksakanana? Sebatkeun ku malaikat, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami memahasucikan dan bertasbih memuji Engkau. Tah anu ngaruksak munafik mah mendatangkan dengan kemaksiatan, dengan kekafiran. Lalu ibu iman rahimakumullah, ketika Allah Subhanahu wa taala menyebutkan la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, Allah langsung menegaskan ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ketahuilah mereka sebenarnya yang merusak, tapi mereka itu tidak sadar. Kalimat tidak sadarna terus diulang deui jeung dina ayat ka-8. Hartina ibu iman rahimakumullah, jalma itu harus dituntut selalu dalam keadaan sadar. Lamun teu aya dina kaayaan sadar, maka anu kajadian jalma akan mudah melakukan sesuatu di luar batas dirina. Nu poho, anu teu sadar, anu nyasar, itu teh banyak. Kan anu nyasar teh sakapeung mah nyangka yang manehna dina jalan nu bener, efeknya beuki jauh, tan kitu teh henteu sadar. Di dieu ihwati rahimakumullah, nikmatna zaman iman mah aya pepeling si Allah ngalangkungan Rasul jeung Al-Qur'an, oge silih wasiatan dinu kabeneran papada jama-jama anu iman, supaya orang sadayana tidak terjebak pada konsep orang-orang munafik yang menyebutkan suatu kemaslahatan itu padahal itu merupakan suatu kerusakan. Konsep yang tadi harus dipegang, bahwa kerusakan itu keluar dari jalur yang Allah tetapkan. Nu kedua, konsep kemaslahatan itu bahwa tidak mendatangkan madorot, tapi juga harus mendatangkan manfaat bagi orang lain.
Insyaallah urang ngajengkeun salajengna aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.